Basa harita sikabayan keur masantren kacaritakeun manehna meuleum lauk anu meunang nyair ti susukan. Teu pira ukur anak lele 2 siki anu sagede-gede jempol leungeun, tapi lamun ras kana kajadianana manehna sok seuri sorangan. Kumaha kajadian lengkepna hayu urang pedar di dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Urang tepang deui di Kanal Sunda. Tempat nyarios basa Sunda sareng Jawa Barat. Kumaha para wargi sadayana daramang ieu teh? Mugia sadayana aya dina kawilujengan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Simkuring ayeuna bade ngadongeng anu judulna Sikabayan Meuleum Lauk. Kacaritakeun basa keur budak keneh, sikabayan ku bapana dititah masantren di hiji lembur anu rada mencil di sisi pasir. Dahari tamah teu kawas ayeuna, pasantren teh tradisional keneh, barudak marandina di walungan, sarena di kobong ngampar samak jeung sababaraha santri secena. Dalaharna ukur sanguliwet, ngaliwetna reremenna mah sorangan-sorangan. Tapi sakapeung mah sok babarengan. Sanguliwetna ditamplokeun kana cecempeh nu diamparkeun dina daun cau. Terus maranehna dalahar babarengan. Dengan sanguna saaya-aya, tapi lamun tas balik mah teu hese. Da biasana ge dibekelan ku kolotna sewang-sewangan, sarupaning, sarundeng, kere lauk jeung sajabana. Tapi lamun geus lila, mun geus teu boga dengan sangu, sikabayan sok nyiar ti solokan leutik anu teu jauh tina kobongna, sakalian neangan suluh keur ngaliwet. Kawantu zaman baheula mah can aya minyak tanah atawa gas LPG. Lamun nyiar lauk, sakapeung mah tara bebeunangan, tapi kadang oge sok meunang berenyit, lele, hurang, belut atawa lauk anu palit dina balong anu bedah. Kacaritakeun dina hiji mangsa basa isuk-isuk keur nyair di solokan, sikabayan meunang anak lele sagede indung leungeun 2 siki. Atuh manehna atoh pisan, laukna terus diteundeun buni pisan bisi dihakan ucing cenahna. Dina hatena manehna geus nyipta-nyipta rek dahar jeung beuleum lauk. Moal wakadi beuleum bisi babaturanna menta, engke uing moal kabagian, ceuk gerentos hatena. Atuh basa babaturanana dalahar, sikabayan mah kalah api-api kekedengan. Can hayang dahar uing mah jeung teu ngareunah awak, pokna waktu ditanya ku babaturanana. Padahal manehna maneurikeun maneh dahar teh meh jongjon dahar jeung beuleum lauk. Rengse babaturanana dalahar, terus kalaluar rek ulin. Sikabayan nguniang hudang, terus muru ka hawu. Ngan seuneuna geus pareum, geus eueuh nuruhayan. Malah di hareupeun hawuna geus disarean ku ucing. Ku sikabayan ucing teh digebahkeun da bisi ngaganggu. Tuluy manehna mirun seuneu ku suluh tapas. Sanggeus tapasna ruhay, anak lauk teh ku manehna dibeuleum. Bari ngadaguan beuleum lauk asak, sikabayan ngalacengek ti pipir kobong, terus ku manehna direndos jeung uyah dina coet. Geus kitu manehna ngeduk sanguliwet dina kastrol, diwadahan ku piring seng. Geus kitu sikabayan muru kana hawu, leungeun katuhuna nanggeuy piring seng, leungeun kencana nyekel coet. Barang diteang, tapas teh geus pareum kawantu ngan hiji-hijina. Malah geus ampir jadi lebu. Atuh beuleum laukna teh maniku rumuy, hideung jeung pinuh kelebu. Geus teu mangrupa lauk deui. Terus ku sikabayan dikorehan, tapi manehna kacidaheranneunana sabab beuleum lauk teh jadi 3. Nya ti mana deui hijina nya?
Da tadi mah welum teh ngan dua babaturan pohoeun gitu gerentas hatena bari rada kerung. Ah milik mah di mana wae cek si kabayan dina hatena deui. Terus si kabayan nyait belum lauk hiji, terus kumanehannya biasaan. Ah masih keneh asa lauk ngan rada pait saeutik. Geus kitu ngan habek wae manehna dahar jeung belum lauk mani cacamuilan bangun nu nikmat. Geus beres nu kahiji si kabayan nyait deui lauk anu kadua. Terus kumanehna diasaan deui bener asana lauk keneh. Terus si kabayan neruskeun deui daharna mani ngalimet. Kusabab lapar keneh si kabayan nyiuk sangu deui. Terus nyait belum lauk anu katilu. Tapi teu diasaan heula kumanehna langsung disanguan terus dihuapkeun. Tapi barang sup manehna nyengir sabab rasana haseum jeung bau. Dasar ucing bangkawarah pokna gagalendeng. Terus manehna kokoh tetengan neangan ucing tadi bakat ku ambek. Geus kitu leos kacai kekemu leuwih ti 10 kali. Si horeng nu di dahar teh nyaeta tai ucing anu kabubuy. Tah para wargi sadayana ari sim kuring mah da can ngasaan belum tai ucing mah. Jadi teu bisa mere gambaran kumaha rarasaan si kabayan harita. Manawi aya nu tos ngaraosan mangga serat di kolom komentar. Mung sakitu dongeng anu judulna si kabayan meuleum lauk. Kapihatur bilih aya saur nu teu kaukur pasalia basa nu teu kahaja mugia dihapunten da mung sakitu tiasana. Upami ngaraos dongeng ieu ngahibur mangga pencet like sareng subscribe. Sareng ulah hilap upami aya nu bade didugikeun mangga ketik di kolom komentar. Hatur nuhun tos ngabandungan carios ieu dugi karengse. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.